Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangken wasta Firman Nur Maulid di kelas 10 IPA 7. Jadi abdi bade maca sajak anu judulna kahiji Tanah Sunda, nu kadua Bulan Masih Nu Baheula. Jadi abdi maca heula sajak anu kahiji nyaeta judulna Tanah Sunda. Tanah Sunda karya Ajip Rosidi. Hejo pagunungan Paul lautan, hejo Paul langitna hate kuring. Masih di mana kuring nangtung, masing kamana kuring lempang, tanah lembok matak betah angin nyeot nyiuman tarang. Masih di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cameluk. Kuring mumungpeng, kuring rek datang. Neulekeun tarang, neulekeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan. Tungtung bedil ngincer dada, kuring geus nyaksian getih ngabaya bah. Keur geus nyaksian panon caralong tengah. Maranehna numikeun lemah cai. Ngalungsar teu walakaya, kuring geus nyaksian Rajapati teu pilih wanci. Kuring geus nyaksian nu ngarinah beuki genah. Maranehna nu ngabela tanah, karuhunna dipaksa kudu aringkah. Leungit himbar, lembur musnah. Walungan banjir ku getih sawah, ruhai huma burahay. Angin ngahiuk pareuhan fitnah. Hejo pagunungan Paul lautan, taya kamarasan ngan tegenah hejo pagunungan Paul lautan. Taya katentraman ngan ancaman. Sajak nu kadua nyaeta judulna Bulan Masih Nu Baheula. Karasa ayeuna mahyan lalampahan teh geus natral. Kajeueung di pengkolan bulan bengras keneh. Nyaangan lengkah gejed urang, nu ngandelkeun gedeng basajan. Yan bulan masih nu baheula, najan cahayana dicangkalang katunaan, wirahmana angger marengan rengkak urang. Nu estu rimbil ku harapan, nu can kalakonan. Sakitu sajak ti sim kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.